Rexona roll on. Roll on. Tah gitu Mang Andri, Mang Sandul. Jadi dampak OTD jadi gede teh ku pengaruh ayana bendungan teh mah gede pisan komo keur aya leutik mah geuningan. Anu tadina nyawah, anu tadina biara tatanen eueuh lahan, karasa sangsarana teh eta. Gini anak, orang sok aya kabeulah diajar pupuh. Pupuh nate pupuh Mas Kumambang. Sugan Mang Andri apal kieu pupuh nate. Sobi kumaha? Rakyat letik digawe berang jeung peuting. Bolokot kesang cape mah teu ditoli. Hayang cukup sandang pangan. Aya deui geuningan lagu Pupuh Sinom. Lajan. Pupuh Sinom mah mun teu salah mah kieu ya, Andi. Mun teu salah nya. Kudu bener kan ya. Aya hiji rupa kembang taranggeuan tapi leutik. Rupana bodas kacida. Mata tunggu lewat saking hanjak kana teu sengit. Mun seku urang diambung kitu soteh ti berang tapi sek bungguh ti peuting sumelebar nyambuang ka mana-mana. Mas Kumam pupuh Sinomnya aya di pupuh Kinanti geuningan. Tah nu kumaha tah pupuh Kinanti? Pupuh Kinanti teh amang teh mun teu salah mah da geus loba baheula teh sok maroho deui. Ngan anu ingat mah kieu ieu. Aya saung di luhur gunung paranti Gusti ningali ningali nu moro uncal uncal ka giring kumunding pamatang paheula-heula beurangna ku Raden Mantri. Tah eta salah mun teu salah. Aya deui pupuh pupuh naon sok lah poho deui geuningan. Pupuh naon geuningan Mang Sandul? Ayam mah tinggun tayang dina tangkal rarecet. Nah, eta teh pupuh naon tah geuningan? Poho deui teh. Pupuh urea sanes. Sanes sanes. Oh, sanes. Eta anu apal lah ya. Daripada bingung-bingung ieu nya. Daripada bingung-bingung naon ngaranana teh? Oke, sakedap ieu teh. Akang teh saur penggemar YouTube abdi kumaha Kang Ujang teh mirip Kang Dul Sumbang saha eta teh eta mah ceuk Mang Sandul unggul sok ngayakeun ieu ngayakeun survei gitu mirip teu mun mirip mah meureun loba numping abogoh meureunan ka Akang eta aduh Dul Sumbang teh ku abi tos disurvei jadi 99% bahwa Kang Ujang itu tidak mirip Kang Dul Sumbang. Dul Sumbang era ku Kang Dul Sumbang aslina eta mising majarkeun hayang mirip manehna. Mirip di mana? Bisa kan ngerebut kualitasnya ya. Tapi memang mirip Kang Ujang teh. Cobi nyanyi ya gara aduh Sumedang teh gini aduh. Karya Kang Dul Sumbang teu bisa nyanyi teh tadi ke sakedap.